Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harerencangan kelas 5 Sampurasun rampes. Mugi-mugi urang sadayana aya dina kaayaan sehat walafiat. Amin. Patupang deui sareng teacher dina pangajaran bahasa Sunda. Dinten ayeuna urang ngawitan deui nya saatos lirean panjang. Tah, materi anu bade dibahas di dinten ayeuna nyaeta istilah-istilah anu aya dina musibat alam. Naon sih musibat alam teh? Musibat alam atawa dina bahasa Indonesiana artina nyaeta bencana alam. Mangga diregepkeun ku hideuk dicutatnya dina buku cutatan. Simak video penjelasanana. Diajar ngeunaan istilah dina musibat alam. Lamun dina bahasa Indonesia mah disebutna bencana alam. Aya sababaraha istilah nu patali jeung musibat alam. Nyaeta nu kahiji urug, artinya longsor. Nu kadua angin puyuh. Nu katilu gunung bitu, artinya gunung meletus. Nu kaopat kahuruan leuweung, artinya kebakaran hutan. Nu kalima hujan angin. Nu kagenep katiga atau kemarau, musim kemarau. Nu ka-7 caah dengdeng atawa banjir bandang. Nu ka-8 lini atau gempa. Nu ka-9 tsunami. Nu ka-10 sasalad atau penyakit atau wabah atau musim datangnya banyak penyakit. Nah, barudak kumaha tos paham ngeunaan istilah dina